Burasun. Alhamdulillah. Pemirsa KTV Tekaraos tiasa ditebangkeun deui sareng Wajum sapara kancang alangkungan acara kataji anu satiap dinten Senin tabuh 7.30 dugi ka tabuh 8. Kadang-kadang langkung teh 5 menit. Tiasa kirang. Alhamdulillah binantos para penggemar kataji sadayana ngantos-ngantos. Mudah-mudahan urang sadayana panutus ngalaksanakeun aktivitas dinten enjing dugi ka ayeuna pinangtos capek anu ka sawah, anu ka kebon, anu ka leuweung, anu ka kota, urang teh nya pasti kitu nya capek. Tah ayeuna urang painten etang-etang istirahat rehat nyaksikeun Wajum sapara kanca. Karasan pemirsa ka TV di sarengan ku dua juru kawi. Oh, aya Neng Resa, aya Ibu Ratna painten. Oh iya teh Bun Bibi bagus. Mohon atuh. Mohon pirantos ngantosnya mudah-mudahan we urang aya dina kesehatan. Sok sanaonos seniman dina sasi ieu mah kadang-kadang urang teh nuju safar ge banya. Werit tabeuheun teh. Jarang anu hajat. Kan kamari aya Agustusan da rada leuheung kitu urang teh. Kan beda ieu dina Agustusan pan urang teh. Ku ditabuhna geus atohnya paus. Alhamdulillah. Oh, aduh, karaos bingung. Mohon. Pinang tos penggemar kataji ya. Sadayana manco. Abah Haji Aep suka bumi. Oh, penatos manco di siang kene. Di kantor manco namanya. Oke, Wadiah Waonda penggemar setia kataji. Abah Unang geger kalong, penggemar ranco sadayana Pak Haji Suhaya sareng Mama Eisna. Mohon. Oke, Bapak Lurah pada Asih, Bapak Asep, mohon, Bapak Asep Darmawan, painten, mantena paretas manco, lu bager teh ya, salah gue tete biasa we transfer. Mohon pemirsa, painten sate acan ke nepangan ke para wargi sadayana, karsan ayah pamunut ngawitan, ya teti Bapak Haji di Cisaat Nanjung, painten, anu WA na langsung ke Ibu Siti, mohon. Sareng teh hokom pajajang dan dinya marancok hoyong diputerkeun cenah lagu Kembang Gadung cenah wa mohon insyaallah paiten urang dibuka wae ku lagu Kembang Gadung paitennya bagusnya mohon ngiringan wae kanggo para wargi sadayana paitennya anu manco antos wae kekintunanana sareng wae anu para tos lebet ka pribados urang kapayunkeun aya lagu Kembang Gadung wilujeng manco kanggo para pemirsa AKTV derak. Thank you.
Alhamdulillah. Pemirsa, rengsek kapidangkeun. Pamunut nanti Ibu Siti, Bapak Haji, Nana Cisaat. Dikinten-kinten mah kanggo kawargi sadayana we penggemar kataji. Saeutanya. Alhamdulillah painten modongol di pamunut nanti pangarsa Bapak Asep Darmawan. Mohon lagu nama masket hati. Tak urang sarengkeun sareng pamunut di Mama Iim di Cikalong Tangkil. Tadinya Tangkil. Paling mana mah Gus Tangkil? Muara Cipadanya. Alhamdulillah manco teras manten anana. Mohon. Oke kintun-kintun nama cena spesialnya Kak Uwa, separa kanca. Oke ka para penggemar kataji nu aya di Pasir Lango. Tak karsan di Pasir Lango seherpisan aya nate maranco. Mung abdi di te arapal namina menu terang te Pak Haji Maman we abdi mah. Nah itu ya. Pada di Tamlun, tanya Bapak Lurah Pasir Lango sadayana. Oke teh ilap Bapak Lurah pada Asih sinarengan Bapak Sekretaris Desa Adeden. Oke Bapak Aep bagian Kesbang sadayana Bapak Haji Ade Atot maintennya Bos Sayur tadi dinya mancok on. Pak Komarnya on. Margana Pak Komar Margana. Oke teh ilap kanggo ka karesan mamah nuju aya di Cipanas maenten de manco ye sareng incu mun di dinya teh sadayana. Incu anu hiji di mah di bumi we jiga menuju nonton ya ibu na oge ning dina nya. Mudah-mudahan cing sadara rangra sararehat sadayana. Keluarga besar Bapak Ama teh ilap oge ka Enggulan ye. Cep Rapli, Ibu Neneng, didinya tak maraco tadi dek berangkat. Hayu cita dek ngilu siaran. Gitu. Hon, manco pinangtosnya didinya sadayana. Oge Abah Aep di Sukabumi, munut lagu nate botol kecap. Insya Allah pamunuti Abu Masito, insya Allah botol kecapnya. Di mana neng? Big Family Cipugur, Cipugur, Cigugur, Bu. Gua Pawon da eta. Gua Pawon nu kahandap ka dinya teh kan eta. Da abdi mah ka dinya dek meuntah caritana teh ka Singapura da linglung mah geus. Linglung salah motong pada rawasenya. Tapi rawasenya mah abdi sok motong ti pali dinya nu saep kalapa belok ka pabrik ka dinya. On. Oke, kanggo ka Bapak Ian tadi nyalindung nuju maranco sadayana nya. Wanda mohon waktu sep Mang Dadang. Bapak RW 3, Bapak RW 5, sadayanaku. Urang kapoyinkeun heula pamunuti pangarsa Bapak Asep Darmawan anu dipundhut teh cenah eta wae maseh hatenya. Mohon. Wah, hatur nuhun pisan parantos katampi mudah-mudahan sarehatnya. Sataguk apu. Mohon. Dina season ka hiji painten urang kapoyinkeun dina laguna maseh hate pamunuti Bapak Asep Darmawan. Kitu-kitu ka sadayana. Mangga darah.
sidangkeun pamunuti Bapak Asep Darmawanti pada asih. Mohon Mas Eta tena. Pangitan ulah ka mana-mana ya sabada pariwara anu bade ngalangkung antos mancotras akatipi masih diserang ngeunina acara ka tadi ngajaga beulah ya ngajaga sudah mangga. Pemirsa rense pariwara anu ngalangkung urang dilejengkeun deui masih disarengkeun dina acara kataji ngajaga budaya ngajaga Sunda. Alhamdulillah. Karisanti pemirsa di studio nuju magang ya di mana Neng? Ah, di mana? SMK 1 Cimahi. Neng sami deh. Alhamdulillah. Tetangi munggul gua di SMK genep. Aya SMK genep tuh. Mohon alhamdulillah mudah-mudahan hidup cing lancarnya sabar aditan didit tugas magang neng ah. Ah, 2 bulan karesan bapak guru sinareng ibu guru na, mudah-mudahan nuju maranco ya diantara 10 bapak guru pasti aya nu nuju manco hiji mah. Mohon tak kitunya alhamdulillah pemirsa panginten karesan ieu ya, parantos lebet WA kupir padus sudah diawaskeun heula we ya sekedapnya ya. Painten ayah, oh Neng Tita, ya nuju manco, Teh Yani, nah sadayananya mohon mudah-mudahan Teh Acan ayah nabu, Teh Acan wayah nawek. Nah. Yuti Kang Ade, mohon sampurasun wa cenah mugia sarehat sadayana, sing langkung ngajar kataji ina seni Sunda ngantuk. Salam wae Kang Oka Ambu Sonia di Sukajadi sareng ka keluarga besar sarang geuyan hatur nuhun aya anggusania hadir mohon di Abah Ayi oge ngilingan wae wa ceun nuju manco Abah Ayi dikirim mulia parongpong nuhun bayi mun anggusania nuju manco ceun awa nuhun nuhun ambu disebat we ramina munggul mangi diasem bisi seueur teuing ah kitu nya mohon oge tirap di Bapak Haji Somantri ya di Maroko Cihamplas nuju manco mohon eta pesenan wajib dua kali ibu juru kawih dah dua tak eta tah eta dua karsan juru kawih di wong ieu mah saresep dua anu oke Bapak Somantri mohon eta ucing anu ngalahirkeun mohon aduh mohon aduh tas agung aya nama mohon ye cenah bah eta komeahna dengdek gentos aya nu meunang ku ingkat dah di menantu cepian ya maranco inju mohon abian yang jahra salam baktos kamu ka Kang Haji Ajat ya bapak lurah hormat nak mohon wilujeng sadayana wae sampurasun menurut lagu wa can lagu nama nikmat durian kintun kintun kamu ka wargi di desa nangleng sareng desa Rawabogo Ciwidey wilujeng ngadangokeun ti Pak Balam Sijan mohon duh eta mah mohon Balam Sijan sarehat sadayana mohon namun hatur nuhun wa cenah ah mah yeuh mana ieu ah di mohon ka insyaallah dicana ku abdi ka dinya mohon tah kirim-kirim ka sadayana we cenah kang ka keluarga Bapak Tony di KBB Cijerah mohon aya nami Cijerah KBB nya mohon sadayana ka Ibu Tami oge ka Neng Ega ya di Cianjur nuju maranco Ibu Tami Neng Ega Cianjur aya video call mangga kalebet kalebet ya. Assalamualaikum Bah sampurasun Haji kumaha cen nyariosna si Abah mun nyari asa cenah Abah mun tah kitu wakilane wah mun sareng Abah sahat di mana mun aduh abi hilap deui ya pilih ya mun tuh tah bumi video call mah langsung lebetna anu tertera anu tertulis di dina TV tadi dinginnya aya upami kanu ka uama mah lebet dinya nata wayahna kadinya ta Ibu Tami bade pade video call bade langsung wae kana ieu nya mohon
Ka Neng Ega di Cianjur, mohon wilujeng manco. Ya kapun rayi ya, Kang Dede motor menuju Mara Ranco sakulawargi sareng Ibu Aca, Adodo. Mangga anu dibanti mangga. Cacanta brai. Ah, iya Mang Deti ieu mah sing teh. Assalamualaikum, sampurasun. Waalaikumsalam. Sarang saha ieu? Sarang Wadidin di Cibebar. Ah, Wadidin. Heh, caket Wadidin Cibebarnya. Mohon. Sehat Wadidin. Caket. Alhamdulillah. Mangga. Alhamdulillah. Bade gitun-gitun Kang Kasha Wadidin. Gitun-gitun ya Kak Mas Cici sareng Mang Ibu. Suatana teh ayahan wah Wadidin tuh teh sinyalna awon siga namanya. Mohon. Mohon padadan. Sinyalna rada kirang ieu. Ya, suara teh aya. Mohon diketik wae mangga tiasa Wadidin haturun pisan Wadidin. Nah, ka urang Cibeber geus sadayana wae. Allah teh aya cenah wae. Mun karesan suantena ka wa teh kadango. Hapunten ka Wadidinnya. Mohon. Iya, sadaya tuh di Wadede motor ya nuju Maranco sadayananya. Mun orang Saguling, orang Cidamar, mohon. Muhun sami-sami hatur nuhun Neng Ega ya nuju manco oge ka Bapak Memet Ciburuy nuju manco sareng Teh Maya na didinya ta karumpul sadayananya muhun maneneng ayah hadirnya neng ya di mana maneneng eta keluarga besar Bapak Ade Taryana Gunung Halu hadir manco Teh Upu di Cibabat manco Ibu Tami di Bojongkoneng. Kang Oka, aduh wa sehat Ibu Tami, Ketua Umum Gambling. Mohon atur nuhun Ibu, ah Ibu Ketua ya nuju manco mah. Aduh, dipotokeun jeung sieun teu kasepat. Nuhun. Ya, Pak Jajang kitunan ya di Neng Ega Cianjur Kang Oka Abah Jajang anu nuju teu Damang Cihengal Damang sareng Ka Teh Kokom sama saurna teh di Ki Hapit Leuwih Gajah. Mohon atur nuhun. Oke tinggi di Sari Harja nuju Maranco. Aduh, nuhun deh. Oh, seueur tah nuhun. Angga, nuhun. Mang Adong aya manco. Oh, nuhun. Pak Edi. Pak Edi pemancing mania nuhun Pak Edi, nuhun. Cemara ayanya. Nuhun urang kapanjeun heula panghitan lagu botol kecap anu dipunutna ku Abah Haji Aep Sukabumi sinareng Ambu Masito mohonnya Ambu wilujengnya ya aya laguna botol kecap urang kapayukeun lagu botol kecap masih disarangkan dina acara kadaji ngajaga budaya ngajaga suda mangga. Thank you.
sarangan di acara kata jingga jaga budaya ngajaga Sunda rengse nyeponan pemenuti Abah Aib Sukabumi oh noge teh hilap kangoka kulawargi besar anu di Sinangkerta oh ontah nuju marancau sadayananya di Gunung Halu oge teh hilap kangoka Bapak Lurah Cipongkor mantanan nuju Mancon nuhun Pak Lurah oge teh hilap kangoka Bapak Haji Somantri Cikole sinareng Mamah Tintin ya nuju Maranco cenawa abi nuju Manco dugi ka dipotokeun ti pina geus teu percaya bae ceuk teu dipotokeun ti pina masa ulah dijual tuh ieu nu aduh mohon aya nuhun duh mencrang aya nu ka Cikole nya Abah GB oge nuju Manco pasti Abah GB nuju Manco nya sareng ambuna sadayana. Nah, boleh jamungi cenah ye ewon bade mundut taku ti Cibaruga cenah ye lagu nama lah. Naon eta teh? Pokona mah ngiringan wae lah ewonnya sadayana tah. Oh. Wah, hatur nuhun cenah ye ti bae. Mohon bah tos dilagukeun. Tah ieu ieu karasan urang ngaoskeun anu ti lebet ka KTV painten seueur pisan lebetna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi di Sineng Kerta pada mulut lagu nanti cenah hoyong lagu teh gorompol insya Allah pada hoyong lagu gorompol maka tabuh wae uanya di ditunya nah gitu insya Allah mohon ya karena santai nganu gampang di dia nanya dari pangkatan kusaron teh satu buku gorompol nah gitu mohon pintu nana kasadaya nawe sampurasun wa mulut lagu daun iris nah abi di Pangalengan Mamat nah gitu ditun kamu kasadaya nawe mohon atunun. Sampurasun bah ieu sareng Mang Ahmad Cibedug Cikole oh ya Ahmad Cibedug mohon wa nuju Manco aduh seungeut di Cibedug nu lebet ya assalamualaikum cenah ngiring ngarojong wae abdi mah sareng Eti Ningrum cenah teh Eti Ciwaruga mohon teh Eti hapunten nembe ka ngasur guanya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bade mulut kawih cenah mohon kawih nama di ujung Berung cenah kawih nama ngarojong wae hatunun di ujung Berung ya teh mohon oge ti Bapak Haji Aman Pasir Langu munut lagu nama tablo naik kendu tujukeun ka sadayana nuhun Pak Haji Aman mancetras wargi sareng ti Mamah Ida ti Cianjur tuh ti Cianjur aya ya munut lagu nama Duriat Saliwat nuhun alhamdulillah Teh Mega hadir di Geger Kalong Ibu Haji Suhaya Geger Kalong Muharadil Serayana Wassalamualaikum Jenawa Mohon Nuhun Sa Ah bagus deh pun bojo tara di kitunan sok manco danya Nuhun Mohayati Mohon Nuhun Nuju manco teh hapunten kamari gua mampir teh telami ya bagusnya biasa ya keperjuan Mohon aduh gede dah orang mah hiburan mohon bang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kara mohon aya di Gunung Sari aduh Gunung Sari wa'lin alim bobogohan deui cenah kitu teu nama kanggo kasadayana wae cenah anu ngadangokeun mohon alhamdulillah ya nu lebet di AKTV parantos diaoskeun Pak sadayana ieu ti Kang Ade Tariana Gunung Halu oge okay, ieu ku abdi disebat laguna. Karasana pamunut laguna mah ieu teh mohon ti Kang Adang Gayung oge okay, nuju Maranco. Pamunut nama painten pamunut ti Bapak Dalang Yayat ya, hayang laguna teh saha anjeun. Dikidunkeun kanggo ka kulawargi besar RW 7 oge okay, urang Cipeusing Pasir Langu sadayana mohon. Apun tetap disebat hiji-hiji pahintan kau kapa ajo kulawargi sar pa ajo Bapak Eman Bapak Dalang Nandang sadayana teis nyampain nuju manconya mohon alhamdulillah pahintan orang kapayungan aya lagu saha anjen mau gak boleh jangan nonton boleh jangan manco akad tipi derah Thank you.
hoyong kena Betul, Pak.
sarangan dina acara kata jingan jaga budaya ngajaga Sunda. Kau kacauun Pak Ujang Neng Aing nuju maranco di Sukaraja Bandung. Oke tilap kau kama haji di Barukai Wilujeng mahajinya antos sabada pariwara anu ngalangkung mangga. Alhamdulillah pamirsa Akal TV Rengseh Pariwara anu ngalangkung masih mancau maitennya kontras Akal TV ulah hilap tiap dinten Senin tabuh 7.30 dugi ka tabuh 8 kanggo pamirsa sadayana ngemutan kanggo kaceuhun Kang Ujang Neng Ai pun katinggal teh pulukna we eta Neng Ai nuju marancona dinge di Sukaraja kamah haji di Barukai wilujeng manco oke kanggo ka Ibu Ananta di Kebon Cau, mohon Neng Lala Bapak RW Rahmat, oke. Barukai manco sadayana atuh nuhun pangrojongna di para penggemar kataji sadayana. Kau kamang jusi ya ditutugan menuju manco minangkos ka Ibu Iis tutugan Abah Jana, Bapak Agus mie ayam, mohon ke abdi dek mampir kadinya ngadon ngami ayam. Mohon sararea. Aya video kon mangga nulebat. Murasun. Assalamualaikum, sampurasun. Assalamualaikum, Mbah. Karesan Pak, ya suantena teu aya kalebet janten kuana kirang karisip gitu. Sekedap juga nama aya gangguan cantik dina lebet teh tanah. Kanggo sadayana kang hormat ya di Sarijadi Kang Oman S, Bapak AA, Bapak Asep, mohon uju maranco tadi dinginnya. Kang Omat mau hayong lagu nanti cina nikmat durian, mohon kan ngiringan wainya Kang Omatnya siap lah. Kang Oka Uking, mohon Uking sarang Bapak Haji Ajat, tapi kintunan sarang Mama Eis, oke Bapak Uday di Babakan Muncang, mohon uju maranco sadayana penggemar kataji. Oke Bapak Haji Barokah, ya mohon Bapak Haji Ayat, mohon aturun Pak Haji Ayat, Pak Haji Barokah, mohon tanya cing Barokah we, mohon ke nomor rekening nama ku abdi di Kintun. Saya selalu mendukung jadi nama Agusnya, namanya etawe di atas bisa. Ya mohon, ayo woy, di bulu kau, Agus, mana doang. Pak Haji Barokah, mohon Pak Haji Barokah, Bapak Kepala Desa Pada Asih. Mohon kene, juara rancoti orang ujung berung penggemar kataji. Oke, telah Bapak Cucu ya di Dangdur, sarang Neng Winda. Cep Angga, oke Bapak Ncu di Lemah Nendut tadi dinya penggemar sati kataji. Oke, Neng. Alah. Sate Neng Heni, oh Neng Heni masuk manco wae tah, ya. Oh, dirinya di mana cenah eta? Cakat eta di Cipondas. Pengersa mohon sadayana wae panjenengan Ibu Dewi di Cipades Tengah eta Ibu Dewi mohon nuju manconya sadayana Kang Pat di mana eta oh aya lebet iya assalamualaikum itu siapa assalamualaikum Mbah ah suanten suanten ai gambar mah di video call aya mong suanten teh aya ieu janten wae teh tiasa ieu ngeplos. Aloh, sebentar aja dikit. Sampurasun, Mbah. Rampes. Sarang saya. Abis tiba tu jajan ya. Alah. Sarang Kang Pupu. Kang Pupu tiba tu jajan. Mohon aduh. Blok pasantren, Mbah. Mohon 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 tiba pasantrennya. Mohon aduh. Mohon deh. Pasar bantu jajan. Pasantren bantu jajan. Ya. Salam sono ka sadayana ka Abah di dieu. Amin nuhun. Ah, ditampi ku abdi salamna. Urang ditampi ka Pak Obek sareng Mang Gede teh. Oh. Oh, apa alun? Mang Obek jeung Mang Gede cenah aduh. Mohon atuh paingan.
Mohon atuh, nuhun pisan ye salam-salamna. Upami lagu mah penginten ngarojong wae nya margi ieu teh masih aya dua lagu deui sigana mah. Tah kitu hatur pisan nya, ngupunya, nuhun tuh. Tiba-tiba jajar cenah Mang Ade, cen Bapak Ade, cen sareng Pak Gede tuh. Nampi kituna. Mohon kanggo ka urang babakan pari, kanggo Bapak Ikin Sodikin, oge Bapak Kadus, Bapak Rus mana painten tadi dinya di Pak Haji mohon sarang Bapak Tatang, Bapak Cecep didinya nuju Mararanco di Cikawati mohon wilujeng manco wae sadayana paintennya insyaallah kan ke da masih kene aya waktu urang kabayungkeun heula paintennya pamunutna teh tadi teh aya naon neng tadi teh ngolembar painten nu dipunutan sare ti Aden Arjuna Irang spesial namun kadieu wae ta Aden nyata kadieu keun wae ta kaita. Mohon urang kawangkeun aya lagu ngolemar kuleh jeung ngadangkeun masih sarangan dina acara katajing aja kabeh ya ngajaga sudah mangadara. Thank you.
pamit teras kana takdir meureun diri loba
disebat tadi disebat tema haji we ku abdi bisa. Mun kanggo ka Neng Leni oge nuju Maranco karesannya tadi dinya di Sanggar Gensar sadayana kula wargi Gentrasari. Mun nuju Maranco aduh mun hatur nuhun pisan. Nuhun bab mun katampi pisan nuhun sami-saminya alhamdulillah. Painten sanes sekarang kirang sono ya teh Kang Dalang ayatnya keun kanggo ka Ibu Teni Ibu Aja Teni di Lembang keluarga besar Pak Acu insyaallah kesenen payun gua di sapan nanya aya nu painten kumargi waktosna ka insyaallah ke tepang di Senen payun ulah ilap tiap dinten Senen malam Salasa tabu 7.30 di AKTV acara kataji tadi dingnya ka Ibu Teni nu di Lembang sakitu anu kami hadir apunten anu kasuhun tiwa sapara kanca. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun laguna Daun Puspa. Thank you.
jangan.